Pangkas rambut, pangkas rambut. Pangkas rambut, pangkas rambut. Dicukur, dicukur. Pangkas rambut, pangkas rambut. Sok berada dicukur. Mirah, mirah. Pangkas rambut, pangkas rambut. Sok berada dicalukur. Mirah. Mananya ya? Asya pirakuta ya nu bade dicukur. Ada sigana rambutna terus pararanjang gitu. Makanya nyobiana pangkas rambut keliling dikenanya nak sisir. Kemarananya pangkas rambut, pangkas rambut. Dicukur, dicukur. Alah, tacan aya nu nyauran. Misalkan upamanya nu nyauran. Bang, dicukur gitu. Terus we kalieu tacan aya. Komo bakatoh teh pas nyukuran disuguhan cikopi. Kopi deung alah raos. Pangkas rambut, pangkas rambut. Dicukur, dicukur. Dicukur, dicukur. Aya naon mang? Pangkas rambut, pangkas rambut. Aya naon ieu? Bade dicukur Kang. Dicukur. Cumun. Abi kan pangkas rambut keliling gitu. Nambi-nambi penghasilan. Bade dicukur. Sabaraha tah sakali dicukur? Mirah pokoknya mah 20.000. Lah, lumayan geuning. So kata cukur tabuk sakitu nyabring teh. Meli panjang gitu rambut eta bade dipangkas. Lah, geuningan mawa gunting. Ya tuh nyanak gunting. Piraku dicukur nyanak ragaji. Geuning eta aya bedog. Eta mah ciri khas itu. Bade dicukur, Bade dicukur. hayang tuh. Hayang model ayeuna Sok model naon wae abi tiasa. Asa cicing we. Kan teu nyanak sisir ya teh wios. teu nyanak sisir. Piraku dicukur teu make sisir. Wios pan kurang mau dicapit. Bisa gitu. Buat yang teu bisa nyukuran ieu mah. Buka tukang cukur keliling. Teu mawa sisir-sisir acan. Kakantun akang punten. Sok bade dicukur. Pangnyukurankeun kelek urang. Sudi teuing Gusti kudu nyukuran kelek. Eta mah kusorangan we atuh di imah. Ieu mah abi mah tukang cukur. Tukang cukur. Sok bulu kelek urang pangnyukurankeun. Keur mahareudang kieu ditita nyukuran bulu kelek sudi teuing Gusti. Wah teu bau haseum atuh. Panan maneh teh lain tukang cukur. Tapi lain masalah kelek. Buuk. Sarua keneh atuh da bulu. Gareuleut teuing komo bulu kelek maneh. Tara teman bau. Panan dibayar atuh ku urang edek moal. Buuk. Sok buuk merek we. Moal buuk mah aksesoris. Buuk aksesoris.
aksesoris mah tuh kacamata bedog. Dia ngahaja orang buk dipanjangan supaya rada gaul gitu. Mete kudu loba ka tukang cukur. Naon mayar wae 20.000. Jabat teu plus. Atuh lagi tuh harga biasa itu mah miras sakitu mah kajangkau. Mun murang kali 10.000. Bade dicukur. Moal. Lebar bau kurang dicukur mah ieu tegas dipikok ieu geus warna bulau. Eueuh batur mah warna boga bau kieu. Balaga abong di hejoan. Kuat ka ulu-ulu Gusti Nu Agung. Biasa urang dek karitu halik. Bade kemana kitu ya teh? Ere aya perlu dek ningali balong urang mah. Juga tuh mau dicukur mah moal wae. Moal ke deui we. Teu sok. Ieu mah kajian teh aya nu bade dicukur hoyong nyukuran bulu kele. Sateuing nu daek tukang cukur nyukuran bulu kele. Ka bau-bau Gusti Nu Agung. Ka dieu lah. Pangkas rambut. Dicukur.